Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil hakim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila solihan wa qala innani minal muslimin alaiya. Sabada urang manjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wanci anu kiwari dina saat nu ayeuna urang sadaya masih dipaparin kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun nampi kanikmatan ka jalma mukmin mah dipernahkeun eta kanikmatan teh ku rasa syukur. Kumaha syukur teh? Syukur teh menurut beberapa ulama nguningakeun yen syukur teh istiqmalu ma ahaballahu wa yardahu. Naon anu dipidamal dipigawe cocok loyok sareng karido Allah sareng oge kahoyong Allah. Patarosanana dupi ayeuna tolabul ilmi ieu padamelan anu cocok sareng loyok sareng kahoyong Allah teu. Pami cocok berarti tandana syukur anu kanikmatan ditampi ku palawargi sadaya dilarapkeun syukur teh ku tolabul ilm. Engkena bakal kumaha? Janji Allah la in syakartum la azidannakum. Ketika biasa merenahkeun syukur teh ditambah kanikmatan teh ku Allah. Hoyong bu ditambah kanikmatan. Iwan pilar rahimakumullah taeta nu salaresna kata syukur. Tapi anu kabayang ku ibu upami syukur eta ditamihan imbuhan an jadi naon bu? Naon nu kabayang ku ibu? Tumpangnya. Eta teh tina segi bahasa kedah dipahami. Bilih lepat ngalarapkeun. Tos lepat memahami, lepat oge ngamalkeun, kesimpulan oge bakal lepat. Termasuk dakwah. Mungkin di pangalengan konteks dakwah tos sabaraha pertemuan panginten tos hatam panginten sadana pinya dikawit A doi ka Z berkaitan sareng dakwah anu kabayang ku palawargi dakwah teh naon bu? Dakwah teh naon? Ya santri di dia santri. Mana santri? Oh iya santrinya. Dakwah teh naon?
hati dasar dakwah depan ngajak sahanu can kantos ngajak ngacung kantos ada ngajak. Pada umumnya kita berangkat dulu dari ta'rif terlebet karena konten dan isi. Bicara ta'rif dulu aja. Ari dakwah teh naon bu? Sanu cacan kantos ngajak. Artina pala wargi sadaya atos dakwah atos. Nah, pan ngajak. Gitunya. Jadi pala wargi teh secara tidak sadar parantos dakwah. Mung tadi teu hafal cenah artina oge dakwah teh naon. Nu kabayang ku pala wargi teh dakwah teh siga simpuring di dia. Nu kabayang di mimbar. Hartosna upami gambaranana eta aya pengkerdilan tina dakwah. Padahal dakwah secara umum teh naon hartosna bu? Makanya ku Allah subhanahu wa ta'ala diuningakeun dina sahiji ayat ud'u ila sabili rabbika, ajaklah mereka kepada jalan Tuhanmu. Artinya kita sudah masuk pada ranah konten. Karena di sisi yang satu ada yang mengajak kepada kebaikan, maka satu lagi di antara manusia yang lain ada yang mengajak kepada togut, kepada kemungkaran. Maka dari itu kita yang dididik oleh agama sudah tentu berlomba-lomba dalam mengajak kepada kebaikan. Tentunya tuntunan dari agama. Komo palawargi ibu-ibu sadaya namanya duka di dia mah teh aya tanah carik di dia teh. Nah di daya mah aya tanah carik teh nu diangge pasar tumpah, disebut pasar tongeng. Dugi ka pabelit ibu-ibu sadaya ngajak tatanggana dugi ka poho pan pengajian oge gitu. Gara-gara naon? Gara-gara kacarik cenah milari naon? Ada angere jerana mah jajanan nu ditempo siga anu bari dituang digaleh sumping ka bumi mubadir dipiceun. Iwan pilar rahimakumullah. Nah, kedah dipahamilah secara umum bahwa dakwah teh ngajak. Apakah semua orang bisa dakwah? Bisa. Di mana? Kapan? Kumaha? Teu kumaha wae, sesuai sareng Quran Sunnah, wan. Upami kumaha wae engke bid'ah asup. Engke ngajak kana syirik lebet. Makana kapanpun dimanapun kan kumaha teu kumaha wae, kedah sesuai sareng Quran sareng Sunnah. Nah, aya perintah di Allah nu tadi ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'idatil hasan. Ajaklah mereka kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan juga
sesuatu yang baik. Iwan pilari makomolor eta nembe tarif simkuring dipaparin tugas sareng tanggung jawab ku panitia piwarna madarkeun bab masyarakat anu nampi dakwah. Upami ditinggal masyarakat nampi dakwah tina dina Al-Qur'an seueur sadana nabi ti kawit Nuh dugi ka ayeuna teu kabayang sabaraha jamnya diterangkeunana gitu. Nu paling pokok mah nu terakhir we eta mah anu nomor 3. Nomor 3 eta we. Mung simkuring bade ngemutan teh karena dakwah itu sering diungkapkeun ku para asati di Pangalengan, simkuring mah mung bade ngemutan. Yen tadi nu kahiji berkaitan sareng ta'rif dari dakwah itu sendiri. Artinya kalau saja ta'rif dakwah itu adalah mengajak, siapa yang boleh mengajak? Siapapun. Apakah dibatasi? Tidak. Itu secara dai-nya. Kemudian apa yang harus dilakukan? Menambah keilmuan supaya bisa apa? Tadi ud'u ila sabili rabbika, supaya bisa mengajak kepada jalan Allah. Mungkinkah mengajak kepada jalan Allah tanpa ilmu? Moal nu aya ge upami ayeuna tanpa ilmu teu nambahan ilmuna pasti bakal ngajak kana kamaksiatan. Jiga contoh Pak, contoh ayeuna nu salat tarawih dinten ngawitan, dinten kadua sareng dinten katilu. Cik gara-gara naon eta tarawihna? Gara-gara eueuh tatangga di imah. Nah betiasa kitu. Upami betul dia adalah atlet salat dugi ka kaping 18 ayeuna nagok di masjid. Tapi karena kita diingatkan oleh sebuah ayat dalam surat An-Nasr, ara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kita akan melihat bagaimana agama ini, yaitu agama Islam, masuknya secara berbondong-bondong. Artinya masuknya ke dalam Islam karena tren, termasuk sholat taraweh kahiji kadua katilu mah tren. Lain temenang ke tarawehna. Ngan ketika tren itu akan luntur pada akhirnya. Siga ayeuna urang bade ngajak batur tanpa ilmu, pada akhirnya akan luntur dakwahna karena naon? Kehabisan naon rek diajakna. Komo tadi MC nguningakeun bade ngajak mangga kepala waris sadaya zakat infak sedekah. Ngajak zakat infak sedekah programna teh aya. Kan kabayang bade di kamanakeun. Tapi alhamdulillah dibaca Pangalengan mah gaduh program ambulannya biayaeun zakat infak sedekahna pasti bakal kasalurkeun. Jadi zakat infak sedekah tapi telah pernah dikeluarkan, tapi alhamdulillah di Pece Pangalengan mah gaduh program. Di mana sumbernya? Zakat, infak, sedekah. Makanya tadi diajakku MC bahwa sok kalajeng PC karena ieu programna anu tersalurkan. Tong bangga Bu Pak, upami hasil zakat, sedekah, infak gaduh saldo 40 juta. Kabayang ngeri atuh teu disalurkeun. Ongko ngajak zakat infak sedekah program teh aya, hanas kumpul saldo.
Iwan Pilarahimakumullah, orang wihan deui berkaitan dengan konten. Artinya dakwah bisa dilakukan oleh siapapun, dimanapun, kapanpun, dengan konten apa? Quran dan Sunnah. Maka dari itu kita selaku umat mukmin yang seyogianya anu semestina dibimbing oleh agama, maka punya sebuah kewajiban untuk nepakeun kasayan. Apalagi kenapa kita harus masuk jadi anggota pemuda Persis atau PSSI atau pemudi? Karena kita di dalamnya saling diingatkan. Yang biasanya kalau dengan simpatisan teh ngabejaanana hada heureut da masih bobogohan, ketika jadi anggota mah berkewajiban mengingatkan. Kalau di pemuda Persis itu ada salah satu baiatnya, bersedia menjadi hamba Allah yang mengamalkan syariat agama. Yang kedua, siap menjadi uswah hasanah. Coba upami ninggal dina tafsir Fathul Qadir berkaitan sareng uswah hasanah, Asy-Syaukani nguningakeun uswah hasanah eta naon? Fi kulli syai'in, tina segala hal. Salah sawiosna naon? Nyaeta ahsanan nas, bahwa Rasul teh paling baik. Yang kedua adalah azwadan nas, dia yang paling dermawan. Artinya ketika masuk ke pemuda Persis, kita dididik untuk menjadi orang yang baik dan juga orang yang dermawan. Makanya ya para pemuda ketika ningali iwa tong jadi sieun. Mana ya pemuda? Tong jadi sieun ningali iwa diajar infak. Alhamdulillah saudara Nabi dia selesai. Iwan Pilarahimakumullah, jantan kewajiban salaku jalma mukmin pikeun merenahkeun hatena dina kasayan oge ngajak kasayan, maka ku Allah Subhanahu wa taala diuningakeun dina ayat Ali Imran, dina surat Al Imran ayat 104. Wa takum minkum ummatu yad'una ilal khair, dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan mengajak kepada al-ma'ruf. Ustaz naon bentena khair, ma'ruf, ihsan. Kalau ma'ruf ini sudah tentu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu apa? Quran Sunnah. Artinya mengajak kepada apa? Mengajak kepada Quran dan Sunnah. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah kepada kemungkaran. Wa ulaika humul muflihun, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Nu kahiji kewajiban pikeun jalma nu kadidik ku agama nyaeta mengajak kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah dan mencegah kepada kemungkaran. Anu paling hese Pak, ngajak kana kasayan atau nyegah kana kamungkaran?
si palawargi ibu-ibu mending keneh ngajak kana kasayan, mending keneh nyegah kana kamungkaran. Mending ngajak cenah teh capek. Mun anu nyegah mah dilawan pan. Jika ngagenggereuhkeun ayeuna nu godin pan ku para pemuda dijenggereuhkeun wah alasanna seueur nuju sapar cenah. Saparangna namanya sapar perjalanan. Nah hiji kewajiban nu ku Allah dipaparinkeun ka hiji jalma upami kalebet jadi jalma anu khair teh nyaeta nu siap ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ngajak kana hal yang ma'ruf dan mencegah kepada kemungkaran. Ulaika humul muflihun. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Para wargi hoyong untung hoyong rugi. Nah, upami hoyong untung aplikasikeun. Ngajak kana kasayan, nyegah kana kamungkaran. Ibu-ibu ayeuna sadayana ka tempat majelis ieu aya nu ngajak tetanggina teh Bu? Kalangkung, hayu Bu, cenah urang ka pangaosan. Nah, bentenna nuju zaman Rasul sareng ayeuna teh jalmi kapungkur Rasul mah anu hadir ngawartosan kanu teu hadir, anu teu hadir naroskeun kanu hadir. Aya ilmu naon satos pangaosan. Ari ayeuna makana dulu teu can aya WhatsApp sareng Facebook tapi dugi ka Yaman, dugi ka Mesir, dugi ka Madinah gara-gara naon? Gara-gara saling memberi yang baik. Urang emutan deh Bu, sok hal-hal yang simpel ini kita coba gali ulang. Hatosna tadi kana ta'rif bahwa yang berdakwah itu bukan hanya ustadz, bukan hanya mubalik, tapi kita semua setelah dididik oleh agama, maka kewajiban pada diri kita mengajak kepada kebaikan dan juga mencegah kepada kemungkaran. Apabila apa? Apabila ibu-ibu sadaya ingin menjadi orang yang beruntung. Kewajiban anu kadua di emutan dina surat Al-Asr ayat 3. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabri. Saling menasehati dalam kebaikan, saling menasehati dalam kesabaran. Naon atuh ai sabar teh? Nu kabayang ku bapak sareng ibu ai sabar teh naon Bu? Kamu kabau ku barudak mah cenah abi mah alim sabar nah beakeun ku batur. Beakeun bala-bala ku batur. Sabar teh saur Imam Al-Ghazali mah ibaratun an sabri ba'isiddin fi muqawamati ba'isil hawa. Ungkapan yang dapat mengedepankan kepentingan agama sehingga mengalahkan kepentingan hawa nafsu. Nu kitu dimaksud sabar teh. Jadi di dia diuningakeun oge yen jalma-jalma anu beriman jeung amal soleh teh nu sanggup
saling menasehati dina kasayan oge saling menasehati dina kasabaran kalabat jalma nu iman sareng kalabat jalma anu amal soleh. Diteraskan deui Ibu dina ayatna wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dukum auliya ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dan orang-orang yang beriman laki-laki dan perempuan sebagian mereka adalah menjadi penolong bagi sebahagian yang lain. Di ayat At-Taubah ini diingatkan bahwa ada seorang penolong menolong bagi yang lain. Dalam hal apa? Sama, ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mengajak kepada kebaikan dan juga mencegah kepada kemungkaran. Kalau ini dilakukan secara masif di rumah tangga, di tetangga, di sekolah, di perkumpulan, pertanyaannya bakal terjadi tidak kedoliman ketika semua mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran? Bakal ada kedoliman tidak? Bakal ada kemaksiatan tidak? Sudah jelas Pak, ketika kita di rumah tangga saling mengingatkan tentang kebaikan, mengajak kepada kebenaran, mencegah kemungkaran di rumah tangga, di RT, di RW, di desa, di sekolah, di perkumpulan, maka kemaksiatan akan semakin pudar. Beda dengan ketika kita membiarkan kemungkaran ada, karena kemungkaran itu adalah mangandeh, maka seyogianya itu akan merembet kepada yang pokok, artinya akan membenarkan sesuatu yang baik ketika orang muslim diam saja. Iwan bela rahimakumullah, kalau saja yang benar kita itu diam, tidak mau mengajak, mau mencegah kemungkaran, maka yang batil akan hadir pada masyarakat kita. Makanya wajar ketika hari ini perzinahan merajalela, nu mabok di mana wae, nu godin eueuh kaera. Kenapa? Karena yang baik diam saja. Karena yang baik tidak mau untuk mengajak. Karena yang baik tidak mau mencegah kepada kemungkaran. Apalagi korupsi hari ini sudah seperti biasa. Seperti biasa dilakukan. Sudah menjamur, jangankan pada tingkatan pucuk pimpinan, pada pucuk terendah saja, yaitu lingkungan tetangga, rukun tetangga, terjadi korupsi. Kenapa? Karena yang baik diam saja. Kalau kita sudah tahu, sudah perih, kita sudah capek, ngabejaan, sudah paporot kesang, sudah ripuh sampai kita sakit. Karena apa? Karena mengajak kepada kebaikan. Kita perlu ingat Pak, yang batil pun juga sama Pak.
Mereka pun juga sama, bersusah payah, berkeringat, bersakit-sakitan. Untuk apa? Mengajak kepada kebatilan. Kita diingatkan ayat in takunu ta'lamuna fa innakum ya'lamuna kama ta'lamun. Jika kalian merasa sakit, mereka pun juga sama, yaitu orang yang batil juga merasa sakit. Sama seperti kita. Bedanya apa? Wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Bedanya kita itu ada pengharapan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau mereka yang batil itu tidak ada harapan dari Allah Subhanahu wa taala. Teu pernah ngaharapkeun naon-naon orang batil. Nu jelas mah sangkan maranehna keluar tina jalan kebenaran. Mereka habiskan uang jelas, mereka habiskan waktu jelas. Untuk apa? Mengajak kepada kebatilan. Kalau yang baik diam saja. Iwan bila rahimakumullah. Maka dari itu kita selaku yang sudah dibimbing agama punya kewajiban ini. Kalau saja kita yang baik mau beruntung di hadapan Allah, sebagaimana tadi ayat 104 dalam surat Al-Imran. Maka dari itu kewajiban yang lain diingatkan dalam sebuah hadis Sahih Bukhari berkaitan dengan orang yang naik kapal antara di atas atau di bawah itu saling mengundi. Kemudian karena di bawah merasa di bawah, dia sulit untuk mendapatkan air ketika di atas. Cek no dihanap teh urang bocoran we supaya teu kudu keluar. Nah, diingatkan di sini man fauqahum faqalu law anna kharaqna fi nasiban kharqan walam nu'di man fauqana. Andai kata kita membuang lubang saja sehingga tidak mengganggu orang yang berada di atas kita, seandainya yang berada di bagian atas membiarkan orang-orang yang bawah menuruti kehendaknya, fa iyatrakuhum wa ma aradu halaku jami'an, niscaya semuanya akan binasa. Tilalap atau kabehanana. Maka dari itu yuk mari bersama, terutama di jamiah kita, antara pemuda dengan pemudi, apalagi di PC Pangalengan ini ya, diobrol kena di rumah tangga ini luar biasa. Usaha napi ini, usaha napi ketua PC-nya, bojona ketua PC pemudi, ngobrol jamiah selain di kantor di rumah. Artinya kita saling mengingatkan antar mukmin, karena ketika kita tidak diingatkan maka akan terjadi kebinasaan di antara kaum muslimin. Iwan billah rahimakumullah. Disitulah kewajiban dakwah yang ada dalam diri kaum mukmin, karena kita terbasuh oleh bimbingan agama Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu, di samping kewajiban-kewajiban tadi yang sedikit capek, yang sedikit sieun kan, sedikit juga malu untuk mengingatkan, kita diingatkan oleh keutamaan-keutamaan dalam dakwah itu sendiri. Di antaranya bahwa keutamaan dakwah itu adalah
sebaik-baiknya manusia. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu adalah umat yang terbaik yang dilahirkan untuk manusia, menyuruh kepada ma'ruf dan mencegah kepada yang mungkar. Wa tu'minuna billah, dan beriman kepada Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairul lahum, sekiranya ahli kitab beriman tentulah itu lebih baik bagi mereka. Minhumul mu'minuna wa aksaruhumul fasikun, di antara mereka ada yang beriman dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang fasik. Jadi keutamaan yang pertama dari dakwah, dari ajakan kita kepada yang benar, ajakan kita kepada Quran Sunnah, bahwa kita di hadapan Allah menjadi hamba yang sebaik-baiknya. Hoyong tebu jantan hamba anu sebaik-baiknya. Mun hoyong sok kera dakwah. Ya. Eta nu kahiji. Nu kadua, diuningakeun tentang keutamaan dari dakwah. Nyaeta anu kusim kuring tos dicarioskeun tadi di muqaddimah. Menjadi manusia yang ucapannya paling baik. Waman ahsanu qaulan, menerjemahkeuna naha aya cariosan nu langkung sae. Tina naon? Mimman da'a ilallahi wa amila solihan, dibandingkan jalma-jalma anu ngajak ka Allah Subhanahu wa taala jeung amal soleh. Cik aya teh cariosan anu paling sae dibandingkan anu mengajak ka jalan Allah, aya teu aya. Saur Allah anu ngajak ka jalan Allah eta teh ucapan paling baik. Sawalarna upami ngajak kana kamungkaran, ngajak ka doliman, kalabat manusia nu ucapanna paling kotor. Pami ibu-ibu sadaya hoyong janten jalmi nu dipaparin cariosan nu paling sae nyaeta cariosan da'a ilallahi wa amila solihan, mengajak kepada Allah dan juga beramal soleh. Wa qala innani minal muslimin, sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang menyerahkan diri. Nu katilu kautamaanana Pak Bu nyaeta pahala yang tidak terputus. Hoyong ibu-ibu pahalana putus? Kumaha carana supaya tidak terputus? So, dakwah. Tadi dipaparin kautamian padilah dina dakwah teh sawiosna tilu. Seueur mah seueur Bu aya 10. Kusim kuring dilebetkeun tilu we heula. Kewe nu 7 deui mah dinu tempat anu sanes, dina waktos anu sanes. Iwan pilah rahimakumullah. Maka dari itu siap kita tidak untuk berdakwah Pak Bu? Insya Allah. Karena keberhasilan dakwah itu bukan mereka supaya ikut ke kita Pak.
Keberhasilan dakwah itu adalah ketika kita tidak berhenti untuk mengajak. Nah usah bet kitunya. Pandawah teh artina ngajak. Lamun ayeuna hatina dakwah teh ngajak berarti kudu nepi ka manehna ikut atau henteu? Henteu, cantang tuh eta mah hidayah ti Allah. Ciga ibu-ibu ngajak kata tanggina pikeun pangaosan. Sakali diajak muhun ibu, kadua kali ningali ibu tos ka bumi da sieun diajak, nu katiluna nyebor dan nuju sibuk kan, tapi ibu teriren karena hidayah mah teu apal eta mah turunna ti Allah. Tugasna manusia mah naon? Tah eta sok ngajak. Kalau saja keberhasilan dakwah itu diukur dari supaya mengikuti kita, berarti Nabi Nuh gagal, Nabi Saleh gagal, Nabi Lut gagal. Nah bojo jeung budakna basangka, padahal ngajak terus tiap waktu, Pak. Kalau ukurannya adalah supaya ikut terhadap ajakan kita, makanya ajakan dakwah yang berhasil itu ketika kita tidak berhenti untuk mengajak. Bapak-bapak biasa nama anu sekrada hese mah nya sekali dua kali itu kan Pak sok we ajak tetangga terus sampai ka engke mah bosanan ningali bapak. Cenah daripada diajak wae ngilu we cenah kitu kan. Ngomong tadi saur Ustad Hanafi pan ajak we cenah keun tos di dieu mah ke ku ustadna we di dengeulan mah cenah di ceramahanna gitu maksud. Hadina sok ajak. Iwan bila rahimakumullah, maka dari itu keberhasilan dari dakwah ini adalah ketika kita tidak berhenti mengajak kepada kebaikan, maka gugurnya dakwah itu ketika kita sudah berhenti untuk mengajak kepada kebaikan. Iwan bila rahimakumullah. Sejak zaman Nabi pun, sejak zaman terdahulu sebelum Nabi Muhammad, kita kerucutkan bahwa kelompok-kelompok yang ada di masyarakat untuk didakwahi itu, yang pertama adalah al-mala'u, sebagaimana di dalam buku Usulud Dakwah. Yang pertama adalah al-mala'u, para pembesar. Itu yang para pembesar itu simkuring ageun salirana, tapi sanes ageun salira maksud teh. Tapi yang punya kedudukan tinggi di antara objek-objek yang memang dari dulu sampai hari ini itu terus didakwahi adalah para pemimpin tertinggi, para pejabat. Jadi Bu tong sungkan ya ke para pejabat, ke para kepala desa, emutan komo anggota DPRD mah geus jadi wakil rakyat, engkau jadi wakil rakyat tapi ngajago tas terang jadi wakil rakyat. Jadi wakil saha eta? Wakil urang sebagai rakyat Bang. Saha rajana? Rakyat, tapi sakapun sok manehna jadi penguasa. Nah, anu kahiji kelompok yang menjadi objek dakwah itu dari zaman Nabi Nuh sampai sekarang adalah para petinggi.
Kita jangan pernah sungkan untuk mengajak kepada yang mempunyai kedudukan tinggi, malah kita ingatkan. Kemudian yang kedua yaitu jumhurun nas, kebanyakan manusia, tetangga kita, ikhwan kita, saudara di rumah, itu yang perlu kita ajak. Karena keberhasilan dakwah Nabi di sekelilingnya terutama adalah kebanyakan anak-anak muda. Yang membarengi Nabi itu kebanyakan anak muda. Maka silahkan para pemuda hari ini yang berhijrah istiqomah. Alhamdulillah antum diselamatkan aina lebet ke pemuda Persis terutama. Karena apa? Karena di usia antum hari ini banyak yang tersasar oleh kedoliman, oleh kejahatan. Beberapa laporan usia 13 tahun geus wani ngabunuh sepuhna gara-gara tadi paparin motor. Waduh, kebayang. Antum semua hari ini di dalam usia muda sudah dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Diselamatkan ada di pemuda Persis. Kenapa masuk pemuda Persis itu bagus? Karena visi pemuda Persis itu adalah kadar pemimpin umat yang memahami, mengamalkan, mendakwahkan akidah syariat akhlak yang sesuai dengan Quran Sunnah dalam segala ruang dan waktu. Cik palawargi upami ningali pisina siga kitu murang kalina wantun teu dikalebetkeun ka pemuda Persis. Kedah wantun. Tapi sakapeung pemuda Persis nu kabayangna naon? Aktivis daya di bumi. Padahal tinggali nu ngisi masjid batur orang pemuda Persis. Ieu subuh di Pangalengan seseuna anggota pemuda Persis batur. Munafik adalah Hudzaifah al-Yamani yang pemegang rahasia Rasul. Makanya dakwah, karena sakapeung ketika masuk ke majelis ilmu juga sama. Ka masjid we, nu ka masjid pan salat Jumat. Niatna teu sadayana salat Jumat kan. Aya nu makana nahabat di masjid aya ical senal. Karena niat ka masjid sanes ukur salat, aya nu sumping ka masjid ngan moro senal. Moro kata nu kieu kedah aya timna nu ngajaga-jaga, termasuk nu ngajaga Islam pun juga sama. Karena nanti ada yang merongrong dari dalam, yaitu siapa? Orang-orang munafik. Makanya perlu dan jelas orang munafik perlu untuk didakwahi. Kemudian yang terakhir adalah pelaku maksiat. Dari sejak zaman Nabi Nuh sampai sekarang ajakan kepada pelaku maksiat itu terus digalakkan supaya kembali kepada jalan Allah. Artinya kalau hari ini kita membiarkan yang maksiat bergulir, maka jangan harap kejayaan Islam akan kembali hadir. Kalau saja yang pelaku maksiat dan kejahatan, pelaku munkar dibiarkan, maka jangan harap kejayaan Islam akan tumbuh kembali. Terutama di Pangalengan ini. Kalau saja kemunkaran, pelaku maksiat masih dibiarkan, maka seyogyanya siap-siap kita tidak bisa menjadi negeri yang berkah. Iwan billah rahimakumullah. Mungkin itu saja yang bisa disampaikan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pada intinya kita sama-sama berdakwah di lingkungan terkecil kita, di rumah tangga,
di rukun tetangga, di kerabat kita untuk kembali kepada jalan Allah. Mudah-mudahan dengan kita saling berdakwah, kejayaan Islam akan hadir di bumi ini. Itu saja yang bisa disampaikan kali ini. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Ditutup saja dengan doa, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.